bulan Romadhon kuliner khas piken tajil teh kawilangrea jinisna upmana wae di Kabupaten Canjur ayaah menu piken buka puasa nurea di Dar the keluarganyaeta rogan subka telahna singketan Tina soproti jeng dawegan eta kaolahan tradisional teh jadi lalauhan khas Kabupaten Canjur saban bulan Romadhon anu jadi kamumet warga 3,1 jeng lengan anak orang sami-sami Bandungan wae liputan nana Rogan Sub Kitu katana eta kaolahan tradisional khas Kabupaten Cianjur. Rogan Sub mangrupa singetan Tina Soproti campur Dawegan. Eta Kaolhante Boga Citraasa anu khas. Leon titu eta Rogan Subte jadi salah seji kuliner anurea di Dar Degu masyarakat Dina bulan Romadhon. Reks siiga-siga kaolahan tradisional sejena Kawaskopor jeunging Jojongkong, eta rogan sup teh boga ciri khas rasa anu nyong colang tina menu utamana nyata roti campur daugan lantaran dijin secara tradisional dibungkus daun cau sengitna jeng rasana eta keolahan teh khas pisan Lian ti roti jeng daugan, rogan sup, lewih pedo, upama ditambahan cau tanduk, kacang hejo, kaleng tur di campuran kuah Cipati anus Semohejotinana daun Suji tur campur susu. Sangkan Luwi sengit bisa ditambahan daun pandan. Praprakkan Yena Oge basajan sakummna bahan dibungkus make daun Cau tulu di banjur Cipati Anuges di campuran susu. Setas di bungkus rapet tulu di sepandina panciselila 20 menit. Setutas asak tur dauna lempeh, eta rogan subteges bisa disuguhgen. harga sabung kusna tarogan subte rp belas ribu. Rasa amis jenggurina merenah pisan kermaturan lalawuh buka puasa. Heri Setiawan, Bandung TV.